Oh, nya tong asli libur tuh guru tuh teh ono gawe. Enak keur aya meureun. Guys, kali ini saya dan teman-teman akan tuh menggeruduk rumah Wabubun ya. Dia sedang apa? Mudah-mudahan di sana ada kopi ya. Mudah-mudahan di rumahnya banyak kopi. Jadi kita itu pemburu kopi, pemburu makanan ya. Jadi ini program baru dari KKR. Geruduk rumah Wabubun. Nih, udah stay tuh. Bisa berapa bulan ya? Opat, can ngalahirkeun lahirkeun. Oh ya patut tuturnya. Macam Mahendra. Pak Haji Tandi mah teu ya? Aman ya. Aman. Ira teu teu melendung. Oh di KB. Iya Pak Guru eta. Pak Guru mah geus puguh. Mang Adi sarua teu? Ini mah nu lahiran. Bisa diinjem amin. Guys, buru aya teu? Aya di lebat. Geruduk siap. Geruduk guys. Tutup keneh tuh. Tuh. Mang Hendra baru datang ya. Udah komplit semuanya. Alhamdulillah. Kita bikin surprise ya. Udah komplitnya. Tinggal langsung kita geruduk nunggu Mang Bubun keluar. Terus orang udah. Weh, Assalamualaikum. Assalamualaikum ayah. Assalamualaikum. Hayu hayu maju. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Damang wa. Punten aduh. Aduh. Geruduk geruduk Mang Bubun. Dua aneh eta. Sunatan. Jadi ieu sakieu motorna. Jadi katanya karena banyak apa. Jadi ada Asli nah. gerebek-gerebek rumah. Coba silakan yang mau digerebek rumahnya langsung aja di komen ya. Siap, siap. Yang mau digerebek rumahnya silakan komen. Masuk. Masuk. Disunat wah. Nah, jadi posisinya namanya garing lah ya. Mang Bubun disunat. Pak, ieu teh acara geruduk KKR. Geruduk KKR. Guru, guru, guru. Geruduk ieu mah. Geruduk KKR mana. Sweater pink biasa mah. Balik ieu aya ilmu bieu abi ti guru abi siap urang ditobroskeun.